Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minadz-dzakirin biwasilatil mursyidil amin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihim ajma'in. Amma ba'du, ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Ashabal fadilah wal izzah, sadaya ahli silsilah tariqah qadiriyah naqsyabandiyah ma'had suriyalaya, wabil khusus syekhuna wa mursyiduna wa murabbi arwahina hadratus syekh pemirsa Abah Aus qaddasallahu sirrah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pemirsa Kang Kiai Haji Dedi Munawar Yasin beserta keluarga besar Pondok Pesantren Hidayatul Mubtadiin selaku pemangku manaqib, oke para kiai, para ustad, anu tiasa disebatan hiji-hiji, para koordinator kecamatan, para ketua madrasah plus raudhah, para ikhwan akhwat jamaah manaqib, alhamdulillah regreg pinuh ieu nu katingalina bae pinuh termasuk untuk katingali ya. Alhamdulillah katingali jamaah kecamatan Leuwi Munding, Raja Galuh, Sindangwangi, Talaga, Bantar Rujek, alhamdulillah. Nya kecamatan Bantar Rujek. Tadi kudu kasebut teh wawakan sarina. Ya kecamatan Bantar Rujek. Kecamatan Bantar Rujek aya Haji Dedi alhamdulillah jauh ya di kecamatan Bantar Rujek aya di Talaga aya ya. Kang Yana ya di Talaga alhamdulillah. Kecamatan Sindangwangi, kecamatan Raja Galuh alhamdulillah. Regreg sadayana mudah-mudahan sadaya para pecinta kesucian jiwa, para ahli-ahli manaqib, ahli zikir sing ari istiqomah ibadah. Sehat, soleh, solehah, sukses, kaya raya zahir batin, berkah segalanya selamanya semuanya. Dikaramati Abah Aus. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal di tengah-tengah PRWC teu damang. Oh, urang doakeun nu teu daramang khususna PRW Acim. Masih teu damang Ustaz Ato, aktivis manaqib Korcam Leuwi Munding, oge nya koordinator kecamatan Leuwi Munding, Ustaz Ato sareng Pak RW Acim, para penggerak ibu-ibu. Anjeunna teu mangkat, ibu-ibuna ge teu marangkat. Urang doakeun teu daramang, mudah-mudahan sing didaramangkeun. Allahumma ya syafi'al amrad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Di tengah-tengah maraknya demonstrasi gara-gara kenaikan BBM, urang mah tetap ngaramekeun demona luhureun sajadah. Tidak usah turun ke jalan. Saur pangarsa Abah Aus, ikhwan TKN tidak usah demonstrasi turun ke jalan. Tapi kita mah demonstrasinya di atas sajadah. Zikir ka Allah, perbanyak bertaubat. Mudah-mudahan sanaos harga mararahal rezekina we sing seueur. Amin. Ajeun hargana bensin naik, nu penting penghasilanna naik. Amin. Kan aya ibu, aya suami ngawas sunjuratan nga-WA ka istrina, "Mama sayang, walaupun sekarang harga BBM naik, harga bahan pokok naik, tapi insya Allah AA tidak akan ikut-ikutan naik menaikkan uang jajan mama." Uang belanja mah mau ditaikkan. Kela ieu Mang Haji ieu asup YouTube ieu. Ieu harteng asup YouTube. Ka kamera ieu. Waduh pemandangan ieu. Masalahna ieu diasupkeun ka YouTube ieu. Teu naon lah. Daripada kawetan mah kadang halangan jamaah. Kumaha? Oh.
Kaluhur, kaluhur. Kilapkan kaluhur mati halaman jauh. Oh ini PT ka kamera. Kecek di YouTube di sana eta pemandangan di mana? Sponsor. Abang pakai ini kisah bisnis hordeng ini deh. Hadirin umatul muslimin wal muslimat ikhwan akhwat rahimakumullah. Naon nu bade dibahas dina khidmah ilmiah wengi ayeuna teu aya sanes, Abah selalu berpesan. Berhati-hatilah dalam memilih teman. Jangan sembarangan memilih teman. Ini pesan Abah. Berhati-hatilah dalam memilih teman. Jangan sembarangan memilih teman. Nah sababna cek dina taklim ge, teman itu sangat besar pengaruhnya bagi kita. Baik dan buruknya teman yang kita temani akan berpengaruh karena watak urang. Maka kudu berhati-hati dalam memilih teman. Maka abdi ngadamel status di Facebook, entos dibaca, entos dibagikan. Wah kalau pemangan, entos di-screenshot. Oh aya Kang Haji Ojan, alhamdulillah. Pengasuh pesantren Darul Jannah. Saurina status abdi pan, memiliki teman itu sangat bermanfaat. Tapi meninggalkan teman yang tidak bermanfaat itu jauh lebih bermanfaat. Jadi orang teh kudu hati-hati dalam bergaul, dalam memilih teman. Jangan sembarangan memilih teman duduk, jangan sembarangan memilih teman bergaul, karena teman itu adalah 80% yang akan mempengaruhi watak kita. Punten Bu, Pak. Mun di sekolah atau di pesantren, peran guru jeung peran rencangan lebih tereh ke peran rencangan. Sanajan ku guru dihukum, ku guru dinasihatan, ayo bergaul jeung nu goreng mah budak teh bangor we. Angger hese cicing di pesantren. Rek kurang kumaha coba nasihat tunggal poe, ku guru diomongan. Ngalanggar ditajir dihukum. Da gaul jeung nu teu bener, nya budak teh bangor we. Terus enggak? Itu pengaruh teman lebih besar daripada pengaruh guru kan? Lingkungan itu, teman itu sangat besar pengaruhnya. Numata berhati-hatilah dalam memilih teman. Termasuk dalam memilih calon istri. Memilih calon suami. Istri nak korek, jadi salah kiri bawa korek. Jangan hari istri teman. Temannya teman tidur, ya teman di kasur, teman tempur, teman tandur. Terus istri memilih suami harus benar, karena itu pengaruhnya besar. Termasuk memilih teman bergaul. Lalu timbul pertanyaan, siapa saja kriteria teman yang baik dijadikan teman kita? Di antaranya wengi ayeuna rek ngabahas genep. Banyak, baik poho Pak. Namun saeutik teh kita ingat, aing mah diharapkeun pohona. Namun sabab nangke 5 bulan teh kan teh ku abdi dibahas deui gitu. Lamun inget teh kita teh angger wae cenah gitu. Justru sering manakib teh justru kaditu kadieu manakib teh justru jadi beuki eueun we inget gitu. Kalau materi gitu. Mana halus lah geus mending para roho gitu. Aya genep, nu genep ieu teh 3 cek hadis Nabi, 2 cek hikam Syekh Ibnu Athaillah, 1 menurut Abah Aus. Ada 6 kriteria teman yang pantas dijadikan berteman bergaul kita. Aya sabaraha? Nu genep teh 3 cek hadis Nabi, nu 2 cek hikam Syekh Ibnu Athaillah, nu hiji dawuh pangarsa Abah Aus. Naon nu 3 heula? Tinu genep teh. Ada hadis Nabi dicaritakeun na kitab Mukhtarul Ahadits aya, dina kitab-kitab yang lain aya. Di antarana sanadna katampit Ibnu Abbas. Ada seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ayyu julasa'inal khair?" Ya Rasul, siapakah teman duduk kami yang baik? Siapakah orang yang pantas dijadikan teman duduk kami? Siapakah orang yang pantas dijadikan teman bergaul bagi kami? Rasul mengatakan, saur Nabi ayat 3 kriteria jalma yang pantas dijadikan teman.
Naon nu tilu teh hiji nyaeta man dzakarakumullah ru'yatuhu. Hartosna nu kahiji orang yang apabila dilihat mata nyebabkeun urang eling ka Allah. Hiji tah bergaul teh kudu jeung nu kitu. Ketika Upin melihat Ipin, Rei manakib. Rei hayang manakib nu tadina hoream jadi mangkat. Berarti itu teman yang baik. Teman yang baik, coy. Jadi teman yang baik itu yang pertama, orang yang sekiranya ketika kita melihat dia, Rei hati orang teh jadi inget ka Allah. Berarti eta jama ulah dijauhan. Deketan, bahkan menjauh udagan. Komo deket, tempel. Pepet terus. Tong dilepaskeun. Dempet. Komo boga mobil mah. Udah bisa nebeng manakib. Buruk lagi. Jadi saha cenah Bu nu kudu deketan ku urang dijadikeun teman teh hiji orang yang apabila dilihat mata nyebabkeun eling ka Allah, lain hayang maksiat. Gimana ningali si eta main jadi nafsu ya Mas? Ketika kita melihat seseorang ternyata Rei kabita hayang maksiat, hati-hati jauhan lagi. Itu bukan teman yang baik. Siapa teman yang baik itu yang bisa mengingatkan kita kepada Allah? Mursyid, guru mursyid, Syekh Mursyid. Coba tinggali ketika orang melihat pangarsa Abah, Masya Allah, kakarek ningali wajahna Rei, orang jadi semangat. Rei semangat, ya Allah, Masya Allah. Kakarek ningali senyum na wege, ini semangat ibadah, ketagihan, hayang ningali deui, hayang manakib deui, hayang zikir tambah semangat. Itulah teman yang baik. Masya Allah. Kisah Kanjeng Nabi ya, kahiji. Jadi naon cenah teman yang baik itu satu, orang yang apabila dilihat mata ningkatkeun urang eling ka Gusti Allah. Lain sebalikna kalahkan ningali hayang masih maksiat. Hiji kan. Jadi mun aya jaman nu kitu tong dijauhan. Tempel. Di mana we ayana? Di mana ayana? Di mana akib dia teman-teman yang baik saleh. Teu aya di dieu mah teh teman yang buruk. Naon sababna? Ningali batur dikir pan jadi kabita. Terus dah. Tadi nama tek mangkat mun hoream teh. Geus datang ka dieu batur budak hideuk sirah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jadi hayang nurutan euy. La ilaha illallah. Batur budak hideuk tambah semangat, urang ge tambah semangat, beuki tarik, batur beuki tarik, kuing hayang tarik. Eta teh halus, berarti teman yang baik. Tapi ningali batur mending ngeunah pisan itu nundutan deh cenah. Kuing jadi hayang euy. Gak ada, berarti bukan teman yang baik itu. Ningali si eta mending nikmat nundutan, urang jadi kabita. Hayang nundutan, ada tah. Berarti lain kalah ka eling ka Allah. Karena bahan tuh bener. Kalau ka ngajak teh bener ya. Mana mending ngeunah-ngeunah teh nyucing aing tunduh euy. Masa tuh miluan wingi cenah. Masya Allah. Hiji tah, naon cenah Pak? Jalma anu mata ngingetkeun urang ka Allah di mana ditinggal. Nu kadua, saur Kanjeng Nabi, wazada fi ilmikum mantiquhu. Nu kadua, orang atau teman yang baik adalah teman yang bisa menambah ilmumu ketika dia bicara. Mun ngomong teh lain seukur ngawatur, lain seukur sisiu,
Lain kan saukur tetapi aya ilmu nu didapat itu teman yang baik. Tong dijauhan deketan kudu cek dina taklimul mutalim urang kudu istifadah ngalapaedah ka jaman nu kitu teh sing daek ruang riungnya nu kitu. Mun aya jamak si eta mah tara loba omong tapi lamun ngomong recek kana hate teh nambahan pengetahuan, nambahan ilmu. Hati itu nan berarti jamin itu cirian. Itu adalah harus dikejar, harus dideketan, tong dijauhan. Itu orang yang layak kita jadikan teman. Ayo orang masuk ya, itu baturan kiai. Dah yang hoream mah sok ngomong nate ilmu bae. Sok liur seneng ngomong gitu teh. Ayo mending di tukang lah ngopi. Duh ya ngopi. Ayo cina liur jadi ngomongin ngobrol kita masuk serius bae. Udah obrol kena teh dalil justru eta teh teman yang baik bisa menambah ilmu. Sok rata-rata mun acara pangaosan, acara manakiban, pangumbung-umbung nanti tangga baturan kiai. Bener teh? Pangumbung-umbungan. Tapi lamun ngadahar urut kiai parebut. Barokah bari jeung lapar lain barokah lain masalah barokahna. Aya susugur kiai mah khususon rada alus. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Sok embung-embung baturan kiai. Padahal mah justru cek dina taklimul muta'alim, ketika ada ulama, ketika ada ahlul ilmi, justru di mana wae panggihna istifadah, ngalapaedah. Beh bisa nambahan ilmu urang ngobrol teh aya empulunganeunana. Lain dia mah ngobrol di jam 8 sampai ke jam 12 sisi we. Nya aya heureuy situ jadi masalah. Dan Nabi jeung Sayyidina Ali ge sok heureuy. Tapi ulah saukur kitu kudu aya manfaat. Nabi ge sok heureuy pernah dina hiji kisah Nabi jeung Sayyidina Ali heureuy. Heureuy naon? Tas emam Nabi jeung Sayyidina Ali teh. Nabi diseep ti payun eta piring kosong teh di ka payun alikeun. Cek Nabi teh ruwog ali ruwog. Kata Nabi ge sok heureuy. Jadi memang guyon itu penting. Guyon teh penting. Ulah-ulah serius teuing. Perlu ceramah ada humor penting. Pernah abdi aya nu protes urang Mesir. Ini apa-apaan ceramah cenah kok ada humor-humor segala. Cek abdi ceramah eueuh humoran sarare kabeh. Dakwah itu wajib. Humor itu bisa menghidupkan suasana dakwah, berarti humor adalah wajib dalam keadaan dakwah. Jika begitu, penting humor dia. Bahkan Abdi pernah guyonan jeung pendeta. Jeung pendeta heureuy di Papua. Abdi pan 8 kali ceramah ke Papua. Di Papua alhamdulillah Abdi pangkasepna. Eta keur di Papua, Abdi ceramah di masjid, payunana gereja. Pendeta keluar di gereja, Abdi keluar di masjid. Pas beres, Abdi jeung pendeta naik mobil, hareureuy ya guyon, akrab kieu jeung pendeta teh tara pasea. Nu pasea mah di harana. Nu sok pasea mah ecek-ecek. Calon presiden geus akur pan pendukung mah pasea keneh. Parbut yang mending kursi DPR, ya kursi nu dihandap. Gitu. Abdi jeung pendeta heureuy pas naik mobil, bismillahirrahmanirrahim. Abdi kiai mah loba doa. Pas naik mobil teh bismillahirrahmanirrahim. Pendeta ngaheureuyan, maaf Pak Kiai, ini mah bukan bismillah, ini mah biskota. Cekuring aduh orang heureuy. Panas. Keur naik mobil hujan turun, gelap darder pendeta ngomong, "Haleluya." Ku Abdi dijawab, "Pendeta, maaf ini mah bukan haleluya, ini mah halilintar." Ini. Ai pas mobil mogok, jalan banjir, Abdi mah disarung, bisa disingsatkeun. Pendeta digandong ku Abdi. Pendeta nanya, "Kiai, pernah dengar enggak ada umat Kristen naik haji?" Cek Abdi yang enggak pernah. Yang namanya naik haji pasti umat Islam. Umat cek pendeta, buktinya sekarang ada. Saya pendeta bisa naik haji. Pas lah masuk restoran, pendeta pesen, "Pelayan, saya pesen daging babi."
Pendeta nanya, Kiai mau daging babi? Oh enggak, di agama saya diharamkan yang namanya daging babi. Kumacik pendeta, kasihan sekali Pak Kiai, Anda tidak pernah merasakan lezatnya daging babi, daging yang paling lezat di antara daging yang lain. Tepat ilamnya ya istri abdi ngejemput, neng, ngok. Ditanya ke pendeta, Kiai ini siapa? Lah ini istri saya. Emang Kiai boleh nikah? Ya boleh, apa juga boleh. Kumacik Kiai cek abdi, pendeta nggak boleh nikah? Nggak boleh. Kumacik abdi, kasihan sekali Pak Pendeta, Anda tidak pernah merasakan nikmatnya daging yang sebenar-benarnya daging. Daripada daging babi, kita mendingan daging atas. Astagfirullahaladzim. Jadi silakan guyon, tapi jangan sampai membuat lupa. Tapi ada guyonan abdi jeung pendeta memang heureuy, tapi itu ada ilmu. Wa zada fi ilmikum mantikuhu. Guyonana aya ilmu yang didapat. Apa ilmunya? Ternyata hidup itu harus rukun. Jangan bertengkar. Kurut amal kudu ngamalkeun tanbih. Kudu ngamalkeun tanbih. Ulah ngewa ka ulama sajam, ulah mariksa murid, ulah mariksa pangajaran, naon deui? Ulah medal sila upama apana kudu mikanyaah ka jalma nu mika mewah kamane. Ulah sok mariksa murid batur, ulah mariksa pangajaran baturkeun. Ini ajaran TKN seperti ini tong sok dipariksa mun kudu luar TKN. Teu moal nyambung. Tungtungna suudon we. Suudon ka mursyid, suudon ka ajaran TKN, tapi adatna ai wali mah sok disuudonan. Buktina tadi Syekh Abdul Qadir Jalalaini nama Manqobah ka-27 di suudonan. Cenah wali tapi hubul dunia, meuli kuda 100 siki, wali petut. Hubul dunia keun da wali mah geus biasa di suudonan, geus biasa diomongkeun goreng kudu can ngarti. Ternyata eta nu ngomongkeun suudon goreng ka wali biasana sok aya matakna. Ternyata manehna gering. Aya geus gering dipariksa ka dokter, eueuh deui ubarana ieu panyakit, iwati kudu ku hate kuda anu kudana dipimilik ku Syekh Abdul Qadir. Akhirna datang ka Syekh Abdul Qadir, wahai Tuan Syekh, bolehkah aku meminta hati kuda? Oh, mangga. Sok saha nu gering ieu hate kuda ku kawarek dibikeun, dipencit eta hatena dibikeun ka eta jalma. Ternyata wabah penyakit itu semakin banyak. Nepi ka 100 kuda Syekh Abdul Qadir dipencit kabeh, hatena dibikeun kabeh ka jalma nu gering, nu ubarna ku hate kuda. Cek eta jalma nu suudon, geuning bageurnya Tuan Syekh Abdul Qadir teh. Cek Syekh Abdul Qadir, heueuh pan uing teh meuli kuda teh ngahajajang maneh. Da aing mah geus apal, sia teh bakal gering. Jika dia teh Mata ku kaula dibikeun tah hate kuda. Kaula mah lain hubud dunia, meuli kuda teh ngahajajang ulungan nu garering. Oh, hapunten abdi Tuan Syekh, hapunten geus suudon, hapunten geus suudon. Sadar. Termasuk ka pangarsa baos seueur nu suudon, seueur nu ngomongkeun goreng, banding can paham. Teu jadi masalah, da wali mah geus biasa disuudonan. Wali geus biasa diomongkeun goreng. Urang mah tong terpengaruh, urang mah husnuzon. Mudah-mudahan orang sadaya sing bisa mendapatkan teman yang baik. Hiji teman yang baik teh nu matak ngelingkeun urang ka Gusti Allah. Di mana ningali anjeunna nu kadua matak nambahan ilmu urang, di mana anjeunna nyari. Nu katilu teman yang baik menurut hadis Nabi nyaeta wa raghabakum fil akhirah amaluhu. Amalnya matak membuat kita resep akhirat. Jadi pada melang anjeunna teh selalu membuat resep ke akhirat. Selalu membuat resep ke akhirat. Ningali anjeunna beramal, rei hate teh resep ke akhirat, lain hubud dunia. Itulah teman yang baik. Ditingali bae nama mun jalma ningali si eta urang matak jadi tambah semangat ibadah, tambah resep beramal, tambah resep ke akhirat. Berarti itu teman yang baik, jangan dijauhi. Amatak ada ibu-ibu ge nanti ibu mah geus boga salakinya. Eta santriah istri
Ibu mah da nyantong yang disebut terlanjur mah punya. Tinggal silih geuingkeun mun suamina kedul geuingkeun ku istrina, mun istrina kedul geuingkeun ku suamina. Ieu nu karedul teh suamina teh istrina. Hah? Sasetel. Karedul duana na. Nya hese ngageuingkeun. Lamun suamina lelet bae berjamaah teh geuingkeun ku istrina. Sing rada gasik. Suruh sholat teh kudu awal waktu, ulah lelet pisan. Pilih aya di antara suami-suami ibu nu sok lelet pisan. Lila dicai teh cinolot. Sok aya nu kitu. Mana jalmi nama? Kari digeuingkeun ku istrina. Gitu. Bisi nya sok aya nu kitu teh. Istrina giat, suamina lele, lengkenoy, di sarung lila, di baju lila, kerma di WC geus lila. Geuingkeun ku istrina, suamina kebluk, bugah tahajud, geuingkeun ku istrina. Ambe eta itu berarti itu teman yang baik. Sehingga kecik salakina teh, duh, istri urang meni getol ya. Era euy urang salaki eleh ku awewe. Ningali mamah, ningali neng, jadi semangat ibadah berarti itu istri yang baik. Pertahankan. Tapi lamun kieu, duh ningali pamajikan euy, urang penghasilan teh kurang. Korupsi gitu. Dan punten banyak orang korupsi gara-gara istri. Rata-rata. Banyak. Ternyata kadang-kadang punten pejabat korupsi itu gara-gara tuntutan istri. Udah unggal datang, papa kan pejabat udah dapat proyek apa? Yang lain tuh, Pak, istri pejabat itu sudah punya apartemen, sudah punya rumah mewah, di Bali punya rumah, di Kalimantan punya rumah. Masa kita baru punya rumah 3? Mobil masa baru 2? Masa baru Pajero dengan Fortuner? Yang lain sudah Alphard. Masa baru BRV? Pajero belum ada. Akhirnya cek salakina, heunya karunya pemajikan aing euy. Batur geus marewah, geus tenang lah aing isukan proyek. Berarti itu bukan teman yang baik. Karena termotivasi untuk berbuat jahat gara-gara istri. Masya Allah. Mun istri kitu kudu dikumahakeun. Tong ari dipikeun mah perbaiki. Diservis. Bawa kasih mursyid, talqin dikir, sina dikir getol, sina ibadah, insya Allah lama-lama dia akan sadar. Ulah dipicer eman aset. Tilu kan? Terus tilu, sabarata, nembe. Siapa orang yang pantas jadikan teman? 1. Matak ingat ke Allah. Dimana tinggal 2, matak nambahan ilmu. Cariosanana 3, matak semangat karena urusan akhirat. Karek 3 geus poho. Nu kaopat ieu cek hikam. Tadi nu 3 cek Nabi. Nu kaopat dawuhan Syekh Ibnu Athaillah dina kitab hikam, siapa teman yang baik adalah teman yang baik itu adalah man sohibaka wa huwa bi'aibika alimun. Teman yang baik yang keempat adalah yang pantas dijadikan teman nyaeta jalma nu bisa nganyahokeun kakurangan urang. Jalma nu bisa nganyahokeun aib urang tapi anjeunna setia henteu ngantunkeun. Itu seharusnya Ibnu Athaillah. Jadi teman yang baik itu yang keempat jalma nu bisa ngoreksi urang. Kira-kira mun aya rencangan sok ngoreksi we urang seneng tak keuheun? Justru kudu seneng.
Perhatian. Betul. Contoh ya, cek Mang Agus teh, git. Aya naon, Besti? Punten git. Cek abdi mah bagi teh kurang anu ya, kurang kieu sikap teh ulah kitu. Itek goreng git. Ketika dikoreksi oleh teman, justru harus bahagia. Alhamdulillah Besti, berarti you is my bestie forever. Kamu adalah bestiku selamanya. Terima kasih kau telah mengoreksi kekurangan diri saya. Semoga saya bisa memperbaikinya. Eta teh teman yang baik. Jalmi nu bisa ngoreksi kagorengan urang. Justru lamun aya babaturan ngalem bae ka urang teh goreng eta teh kade. Urang mah justru bahagia boga babaturan kitu teh. Aya maresep teh ka si eta mah naon sok ngalem bae ka uing. Resep imah mawana salah. Justru teman yang baik itu teman yang bisa mengoreksi kita sehingga kita tambah baik. Lamun aya babaturan ngalem bae ka urang, muji bae ka urang, urangna tambah sombong ya. Lepas kontrol. Urang mah sabalikna. Daek gaul, daek manguasai eta teh si eta mah sok ngalem bae ka urang. Resep kan urang eta sifat manusia urang pan hayangna diagulkeun bae. Ngapung lamun dikoreksi diingetan teh teu ngeunah geus moal diajak teh si eta teh. Cirian. Saya sama ke rumahku aing geus diajak manakib teh mobil-mobil uing, nyopir uing, eta ngoreksi bae kagorengan uing. Awas nu geus alus we dewekna teh. Keheula ieu mah geus mulai isukan moal aing bebarengan jeung si eta. Salah. Justru alhamdulillah. Ternyata aku punya teman yang selalu menasihati aku. Kudu gitu bener. Jadi teman yang baik itu teman yang bisa menasihati kita, bukan teman yang selalu menemani kita kemana saja, bukan. Justru mampu meluruskan. Itu teman yang baik. Ulah imam cek mangga kita, Gus, kumaha uing? Pagi, halusnya, halus, lanjut. Kalau dia halus, bagus, sip. Cek batur mah goreng, tong didenge batur. Goreng berarti itu bukan teman yang baik, justru buang saja. Tinggalkan saja. Teman yang baik itu bukan yang selalu mengamini, bukan teman yang selalu mengiyakan dan memuji, mengoreksi. Teman yang baik. Orang teh butuh alat kontrol sosial, self control. Ada pakai R. Self control perlu alat pengontrol. Kartos. Jadi saatnya teman yang baik itu siapa? Yang mengetahui kekurangan diri dan mengoreksi. Itu teman yang baik. Walaupun tidak dengan ucapan. Siapa yang seperti itu? Allah. Menjalma guru mursyid itu teman yang baik. Terus bisa nganyahukeun kekurangan orang tanpa ngomong. Sok ayun mereka pangarsa abah. Teu ngomong naon abah teh nyarosan naon? Geus nyaho kagorengan urang teh. Urang teh geus rumasak. Punten abdi di pondok di pesantren At-Tadkir geus ngarasa pangalus nah hirup. Dibanding jeung murid-murid kan hiji pang pinterna. Murid-murid mah pinter uing atuh. Kadua umur pangkolotna, kadua ilmu pangluhurna da kabeh diurukan ku uing. Oh, atuh da di pesantren tangan uing sok diletakan. Budak santri diputer-puter. Dikaloyong ieu leun. Loyong. Tapi kan loyong komoy hudang aik subuh ka masjid, hudang sare can sibeut-beut acan udah hadir teh narempel ini. Kalau saya tidak berguru lagi, ya sudah. Saya hanya merasa paling bagus. Tapi begitu sumping ka mursyid, Masya Allah, abah. Teu nyarios naon pangarsa abah. Langsung abdi teh rei. Ya Allah, betapa hinanya aku. Ilmu ka kareksa kieu geus sombong, hareupeun barudak.
Ya Allah kasolehan kakarek sakieu geus asa pangalusna, ibadah kakarek sakieu kedu kene geus asa panggetolna. Gusti ai pangarsa Abah ya Allah. Mayunan tamu ti subuh nepi ka magrib tanpa mengeluh. Abi mah mayunan tamu limaan kita slohor geus karareudah. Ora balik kita ngirim dah hanteu. Ngirim hanteu ai ngobrol lila. Subuh kosong. Jeung hate teh Gusti langsung tanpa Abah bicara langsung nyaho air diri teh. Air diri teh nyaho. Ih, pemirsa Abah sasalaman sakitu. Ai manakim bae kurang geus dahar 2 kali Abah masa salaman keneh we. Tas isrok urang mah dalahan. Mangga waktal barokah. Taruang sarapan Abah masa salaman. Beres salaman langsung manakim. Geus bari manakim teh berkah deui. Dahar deui urang mah. Dina Abah masa salaman keneh we. Kakak kitu teh ge Gusti ai urang ahli lembok. Ahli lembok, masyaallah. Ai pangarsa Abah ahli ibadah, ahli sasalaman kuat. Teu nyarios naon ge geus langsung rei nyaho kagorengan urang teh eta halus. Opat. Nu kalima cek Hikam, siapa lagi teman yang baik? Nu kalima nyaeta teman yang baik teh nyaeta khairuman tashabuka. Orang yang baik itulah man yatlubuka. Teman yang baik teh intina mah kieu nu kalima jalma anu pantes dijadikeun teman teh jalma anu mengharapkan diri kita, bukan mengharapkan profesi kita. Jalma anu ngaharepkeun diri urang, lain ngaharepkeun profesi urang. Sablamun jalma ngadeuketan urang gara-gara profesi, biasana hanya memanfaatkan kepentingan. Punten, kade mun aya jalma ngadeuketan urang, tapi gara-gara profesi urang itu bukan teman yang baik. Biasana ketika kepentingannya sudah terpenuhi, kabur ngajauhan urang. Terus dah. Contoh mohon maaf punten, ada seorang karena dia punya power, pada ada rebutan, ada yang diberi duit, ada yang naik pangkat, hayang naon, wah karir hayang melejit, begitu eureun we profesina, ngajarauhan kabeh. Berarti orang-orang yang mendekatinya itu bukan teman yang baik. Atau suami, gaduh istri, ekor geuleus di usapan, geus peot di piceun. Itu berarti bukan suami yang baik. Ekor sehat di usapan, geus gering, aya teu butuh lah cenah. Hayang picin baik, berarti bukan suami yang baik. Masya Allah. Nu terakhir saur pangarsa Abah, nu kagenep. Saur pangarsa Abah, teman yang baik adalah teman yang bisa meningkatkan keyakinan kita, baik kepada Allah termasuk keyakinan kepada guru. Kata pangarsa Abah, jalisu ahlal yakin, duduklah bersama ahli-ahli yakin. Jadi kududukna jeung si eta teh tambah yakin urang teh ka mursyid, tambah yakin kana ajaran, tambah yakin ka Gusti Allah. Itu berarti teman yang baik. Tapi mun ngobrol jeung si eta mah jadi ragu deui ka baos deui. Berarti jangan terlalu lama duduk dengan seperti itu. Nanti merubah keyakinan kita. Ngobrol si eta jadi ragu ka Gusti Allah, berarti bukan teman yang baik. Teman yang baik itu teman yang bisa meningkatkan keyakinan kita kepada Allah, meningkatkan keyakinan kita terhadap agama, meningkatkan keyakinan kita terhadap ajaran, termasuk meningkatkan keyakinan kita terhadap guru. Itu teman yang baik. Insya Allah di majelis manakib mah sadayana ge ahli-ahli yakin. Insya Allah ini termasuk orang-orang yang pantas dijadikan teman. Amin ya rabbal alamin. Kesimpulan anak, saur khidmah ilmiah wangi ayeuna, berhati-hatilah dalam memilih teman. Karena teman itu sangat berpengaruh terhadap tabiat dan watak kita. Ada berapa orang yang pantas dijadikan teman? Menurut malam ini ada 6. 1 yang bisa apabila dilihat mata eling. Nomor 2 ucapannya dapat menambah ilmu. Yang ketiga amalnya mata membangkitkan semangat.
ibadah urusan akhir. Nu kaopat orang yang mengetahui aib dan kekurangan kita, bisa mengoreksi. Nu kalima jalma nu ngadeukeutan urang teh lain karena profesi urang gitu. Ulah pada tukang bakso di deketan aya di gratis. Bae gratis bakso ulah teh kalau soalnya lamun teu diberi gratis sok ngajauhan deui teh. Itu bukan teman yang baik. Mang bagit meni bager, abdi nu hayo berteman jeung mang bagit teh. Ngarep diberi bakso, betul diberi bakso gratis. Isu kana teh moal datang teh. Bukan teman yang baik. Nu kagenep nyaeta jalma anu bisa ningkatkeun keyakinan urang baik ka Gusti Allah, kana agama, kana ajaran, termasuk ka guru mursyid. Mudah-mudahan orang sadaya bisa memiliki teman yang enam itu. Itulah teman yang sejati. Itu saja yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan kita semua berkah segalanya selamanya semuanya. Bikaromati Allah. Al-Fatihah. Jangan boleh. Ibu bapak sadayana demi ketertiban manakib, jangan dulu bangun dari tempat duduk sebelum selesai sholawat Bani Hashim 3 kali. Jadi rangkaian acara manakib harus ditutup dengan Bani Hashim 3 kali, baru berdiri pas musofahah sholawat badar. Setelah beres musofahah sholawat badar, jangan dulu pulang, semuanya wajib wamilda, wajib miludahan. Hidangan yang sudah mendapatkan berkah dari Syekh Abdul Qadir yang disediakan oleh Sohibul Bait. Sekian kami hatur, Allahumma waffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.